Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin abdillah, amma ba'du. Hadirin jamaah sadayana anu kusimkiru ing dihormati, mangga buka kitab Qurratul Uyun ngawitan halaman 2. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Qurratul Uyun kalawan ngalap berkah ku nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani nu maparina nikmat ageng di dunia ka mukminin sareng ka kafirin. Sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparina nikmat alit di akhirat ka mukminin nungkul. Allahumma ya Allah sholli muga mapadian rahmat Gusti ala Sayyidina Muhammadin kadunungan urang sadaya Muhammadin tegasna kanjeng Nabi Muhammad, abdika tegasna hamba Gusti, wa rasulika sareng utusan Gusti, an-nabiyil ummi nabi al-ummi, wa ala alihi sareng kakulawargina kanjeng Nabi, wa sahbihi sareng sahabat kanjeng Nabi, wasallim sareng muga maparinan kasalametan taslima kalawan kasalametan sanyana biqadri azamati datika kalawan ukuran keagungan dat Gusti fi kulli waqtin dina saban-saban waktu wahinin sareng mangsa. Hadirin jamaah sadayana, alhamdulillah urang sadaya hadir dina ieu majlis nyaeta ngawitan ngahanca kitab Qurratul Uyun. Bismillahirrahmanirrahim, kalawan nyebat jenengan Allah ngalap berkah ku nyebat jenenganana. Allah teh Ar-Rahmani, Allah nu parantos maparinan kamurahan ka urang sadaya, maparinan nikmat nu ageng di dunia, baik itu ka mukminin atanapi ka kafirin, sadayana dipaparinan nikmat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahimi, Allah nu maparinan kamurahan, Allah nu maparinan nikmat di akhirat wungkul ieu khusus kanggo mukminin. Ya Allah, muga Gusti maparinan rahmat kadunungan urang sadaya tegasna kanjeng Nabi Muhammad. Ari kanjeng Nabi Muhammad teh nyaeta hamba Gusti sareng utusan Gusti nu gaduh gelar Nabiyil Ummi, Nabi Ummi. Wa ala alihi sholawat sareng salam mudah-mudahan didugikeun ka kulawargina kanjeng Nabi, ka para sahabat kanjeng Nabi, biqadri azamati datika kalawan ukuran keagungan dat Gusti dina setiap pikuli waktin wahinin dina setiap waktu sareng setiap mangsa. Alhamdu ari sadaya jenis puji anu opat. Lillahi eta tetap kagungan Allah, alladzi anu sanna anu parantos nyunatkeun ieu ladi li ibadihi ka pirang-pirang hamba na ieu ladi nyunatkeun an nikaha kana nikah, wa naha sareng parantos ngalarang ieu ladi atanapi Allah hum ka ieu ibad anis sifahi tina zina. Sabadana musannif rangkeun bismillah teras di dieu muji heula ka Allah. Kewajiban musannif setiap pengarang kitab kahiji sok maca bismillah heula. Naon margi ngalaksanakeun kana hadis Rasul, kulu amrin dibalin la yubtada'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim bahwa azdam au aqdam au kulu amrin dibalin sakur perkara nu dianggap sae la yubtada'u bi bismillahirrahmanirrahim nu teu dimimitian ku maca bismillahirrahmanirrahim bahwa azdam maka ieu jalma nu dianggap perkara sae teh sarua jeung corob au akto atawa potong. Margi kitu musannif setiap musannif ngabahas heula bismillah. Sabada bismillah nyaeta alhamdulillah. Sami eta oge bismillah mah bismillah ibtida ngamimitian ibtida hakiki, alhamdulillah nyaeta bismillah alhamdulillah mah ngamimitiana
ibtida idopi sabada maca bismillah teh dilajengkeun kana alhamdulillah. Tadi di lugotan kusim kuring alhamdulillahi ari sadaya jenis puji nu opat. Lillahi eta tetap kagungan Allah. Naon margina dibahasakeun sadaya jenis puji nu opat. Margi dina kitab bahasa oge alhamdu henteu hamdulillah aya alif laman. Tina alif lam ieu cek santri dina kitab bahwa alif lam ieu teh kaasup alif lam lil istighraqil afrodil jinsi, alif lam nu meakeun sakabeh jenis pujian. Yen puji teh aya opat, hiji qadimun lil qadimi, dua qadimun lil hadisi, tilu hadisun lil qadimi, opat hadisun lil hadisi. Qadimun lil qadimi cek saramah puji Allah ka Allahna. Sepertos Allah ngadauh dina Al-Qur'an, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sanyana Allah kana saban-saban perkara eta anu kawasa. Itu puji nu kahiji. Kadua aya qadimun lil hadisi, puji Allah ka makhlukna sepertos Allah muji ka Kanjeng Rasul dina Qur'an. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Atanapi dina ayat sanes innallaha astofa Adama wa Nuha wa ala Imrona alal alam. Jadi puji nu kadua qadimun lil hadisi, puji Allah ka makhlukna. Katilu hadisun lil qadimi, puji makhluk ka Allahna cara urang macakeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kaopat hadisun lil hadisi, puji makhluk ka makhlukna cara urang maca sholawat ka Kanjeng Rasul, cara urang muji ka papada jalmi, cara urang muji ka rerencangan urang, eta hadisun lil hadisi, puji makhluk ka makhlukna. Isadaya jenis puji nu opat, baik itu qadimun lil hadisi, qadimun lil hadisi, hadisun lil qadimi, hadisun lil qadimi, atanapi kaopat hadisun lil hadisi, sadayana jenis nu opat lillahi eta tetep milik Allah. Qadimun lil qadimi, qadimun lil hadisi, hadisun lil qadimi, hadisun lil hadisi, sadayana oge ieu puji teh lillah eta kagungan Allah. Alladzi sanali ibadihi an-nikah wa nahahum anisifah. Allah parantos nyunatkeun Allah ka pirang-pirang hamba Allah, nyunatkeun kana naon? Kana nikah. Jadi nikah teh hukumna sunnah. Ari ngaran sunat nyaeta saha jalma nu midamel bakal diganjar, teu midamel moal disiksa. Wa nahahum, Allah ngalarang ka umat, ka ibad anisipah, ngalarang kana perbuatan zina. Wassalatu wassalamu, wassalatu sareng ari rahmat, wassalamu sareng kasalametan ala sayyidina, eta tetep kadunungan urang sadaya Muhammadin tegasna Kanjeng Nabi Muhammad, sayyidil arabi dunungan urang Arab, wal ajami sareng bahasa sareng salianti urang Arab, al qaili anu ngadauh tanakahu tanasalu, tanakahu kudu narikah aranjeun kabeh, tanasalu tangtu bakal boga turunan aranjeun kabeh. Sholawat sareng salam mudah-mudahan salamina didugikeun kadunungan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi teh dunungan sakabeh urang Arab jeung dunungan salianti urang Arab. Kanjeng Rasul nu kantos ngadauhkeun tanakahu tanasalu, kudu narikah aranjeun kabeh, tangtu bakal boga turunan aranjeun kabeh. Naon margina Rasul miwarang tanakahu tanasalu? Pa ini margi saur Rasul, pa ini makasanyana kami mukasirun eta nu ngalobakeun bikum ka aranjeun kabeh al ummama ka pirang-pirang umat. Jadi saur Kanjeng Rasul gerak narikah nu tos mampu narikah supaya boga turunan, sabab sanyana kami saur Rasul itu nu ngalobakeun ka aranjeun kabeh kana pirang-pirang umat. Jadi seueur turunan seueur umat. Sholawat sareng salam wa ashabihi sareng ka para sahabat Kanjeng Nabi, azmaina tegasna sadayana.
Saha sahabat teh jalmi-jalmi anu iman ka Kanjeng Rasul bari kantos penak sareng Kanjeng Rasul. Wa azwajihi sholawat sareng salam mudah-mudahan didugikeun ka bojo-bojona Kanjeng Nabi. Ummahatil mukminina tegasna nu jadi indungna pirang-pirang ibuna pirang-pirang mukminin. Jadi bojo-bojo Kanjeng Nabi teh ummahatil mukminin, ibuna pirang-pirang mukminin. Wa tabiina sarolawat sareng salamina didugikeun deui ka tabiin, jami-jami nu ngikuti nu nuturkeun ka Kanjeng Rasul. Waman sareng ka jalmi tabi'an nu nuturkeun ieu manhum ka ieu tabiin ila yaumiddin nepi ka poe agama. Mudah-mudahan sajabina ka Kanjeng Rasul, sholawat teh ka para sahabat, ka bojo-bojo Kanjeng Rasul, ka kulawarga Kanjeng Rasul, ka para tabiin, jalmi-jalmi nu nuturkeun ka para tabiin dugi kakeun poe kiamah. Amin ya rabbal alamin. Wa ba'du sabadana itu maca bismillah sareng sholawat ka Kanjeng Rasulillah. Palamma kana maka samangsa-mangsa kabuktian naon an nikahu nikah min a'dhami asbabil i'tisami eta tina gegedena pirang-pirang sababna i'tisam hartosna nyekel pageuh. Wa akbari da'in sareng gegedena anu ngajak ila ta'appupi kana ngariksa diri wa tahassuni sareng nyieun benteng minal auzari tina pirang-pirang dosa wal asami tegesna pirang-pirang dosa. Ja'ala maka ngajadikeun hukana itu nikah saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala manan kana karunia atanapi anugrah ala ibadihi ka pirang-pirang hamba Allah al mukminina anu ariman kabeh wa rahmatan sareng kana rahmat wa hisna sareng kana jadi benteng urang sadaya minasyaitonir rajimi tina godaan setan anu dibelenggu wa ismatin sareng jadi pangriksa wa kana jeung kabuktian min azlima wakana jeung kabuktian min azlima eta tina arah-arahna kitab perkara atau kitab ulipa anu disusun ieu ma pi adabihi dina adab-adabanana ieu nikah wa sunanihi sareng pirang-pirang pasunatan nikah wa mahabihi sareng resepna ieu nikah. Naon mandumatu Syekh Imam Al-Alim anu didadomkeun ku Syekh Imam Al-Alim Al-Alamah Al-Hammam anu Al-Hammam nu seueur cita-citana Abi Muhammad Said Qasim tegasna Abi Muhammad Said Qasim bin Ahmad bin Musa bin Yamun Atilidi Al-Ahmasi rahimahullah taala radhiya muga mikarido Gusti Allah anhu ti ieu Syekh. Ahbabtu mika cinta kuring an aldoa kana yen nyeun kuring alaiha kana ieu kitab bi'aunillahi ta'ala kalawan pertulungan ti Allah ta'ala syarhan kana nyarahan muhtasaron anu diringkes yahullu anu nguraikeun al-fadhoha kana pirang-pirang lafadna ieu kitab wa yubayyin maksadna. Jadi nikah teh kulantaran ieu nikah teh jadi gegedena sababna nyekal pageuh sababna ririksaan jeung ieu nikah teh gegedena anu ngajak kana ngariksa diri urang bakal dijaga diriksa ketika urang tos nikah wa tahassuni minal auzari wal asam jeung ieu nikah teh jadi sababiah jadi benteng keur urang tina pirang-pirang perbuatan dosa terutama ngabenteng ulah terjadi perjinahan. Ja'alallahu ta'ala manna ala ibadil mu'minin wa rahmah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun kana ieu nikah teh ka urang sadaya jadi anugerah, jadi karunia ka pirang-pirang hamba Allah anu arariman sareng jadi rahmah.
sareng ieu pernikahan teh jadi benteng keur urang sadaya tina godaan setan, wa ismatin sareng jadi pangriksa kangge urang sadaya tina sababiah urang ngalaksanakeun pernikahan. Wa kana min ajali ma ulifa fi adabihi wa sunanihi wa mahabihi, sareng tina ieu kitab anu dikarang ku ieu musonib, ieu kitab disusun dina ieu kitab teh adab-adabana pernikahan, pasunatan-pasunatan dina nikah, sareng resep-resepna dina nikah. Ta ieu kitab teh nu dinadomkeun ku Syekh Imam Al-Alim Al-Alamah Al-Hammam nu seueur cita-citana tegasna Abi Muhammad Said Qasim bin Ahmad bin Musa Ibnu Yamun At-Talidi Al-Ahmasi rahimahullahu taala radhiyallahu anhu. Saur ieu Syekh Imam Al-Alim Al-Alamah, ahbabtu an addu'a alaiha bi'aunillahi ta'ala syarhan muhtasaron yahullu al-fadhoha. Kuring saur ieu Syekh mika resep mika cinta kana nyieunna, kana nyieun kuring kana ieu kitab, nyusun kana ieu kitab kalawan pertulungan ti Gusti Allah, nyusun mika cinta kana syarah anu diringkes kana nguraikeunana lapad-lapadna ieu kitab. Wa yubayyinu sareng mertelakeun ieu syarah ma'aniha kana pirang-pirang maknana ieu kitab. Min ghairi iksarin mulin tina henteu ngalobakeunana anu ngabosenkeun. Mudah-mudahan ieu kitab moal mata ngabosenkeun. Jadi na kitab insyaallah nerangkeun supaya urang resep dina pernikahan, adab-adaban, tata carana. Naon margina ke kadituna nikah teh supados urang gaduh turunan, bahkan turunan nu sae, mencetak gaduh turunan anu soleh sareng solihah. Insyaallah asal urang kersa ngaos ieu kitab, mutalaah kana ieu kitab, belajar dina ieu kitab. Wala ihtisaran mukhillin, sareng henteu ngaringkes anu ngaruksak deui ieu kitab teh. Henteu ngaringkes tapi henteu matak ngaruksak kana eusina. Yan tafi'u bihi anu insyaallah mudah-mudahan jadi manfaat ku ieu kitab teh insyaallah. Saha nu bisa ngalap manfaat man jalma huwa ari jalma qasirun misli nyaeta jalma anu lalabora seperti kuring saur musannif. Mudah-mudahan ieu kitab manfaat kangge urang sadaya. Au huwa atawa ari jalma teh ala sakilati eta karena samacem wasli sarang anu nyarupaan ka kuring. Jadi semacam kuring ieu jalma semacam kuring saur musannif anu nyarupaan ka kuring anu sok naon anu lalawora. Mudah-mudahan ku ngaji ieu kitab insyaallah bakal manfaat ieu kitab kitu saur musannif. Wa samaitu ngangaranan kuring hukana ieu kitab Qurratal Uyun kana kitab Qurratal Uyun bisyarhi Nadmi Ibnu Yamun kalawan sarahna Nadom Ibnu Yamun. Wallaha sareng ka Gusti Allah hungkul arju ngarep-ngarep kuring aya ja'ala kana yen muga ngajantenkeun Allahu kana ieu kitab minal a'mali tina pirang-pirang amal allati anu latan qatiu anu teu pegat ilati bil mauti kusabab maut. Saur ieu musannif ka Allah wungkul ngarep-ngarep projak ka Gusti Allah, mudah-mudahan Allah ngajadikeun kana ieu kitab tina pirang-pirang amal nu mana ieu amal teh nu teu pegat ieu amal ku sabab maut. Wala ta'kibu sahibaha hasratal fauti jeung henteu ngiring-ngiringan ka jalma anu ngabogaanana ieu lati naon hasratul fauti karena langsaanana dina pegatna amal. Jadi mudah-mudahan manfaatlah ieu kitab itu bijahin nabi kalawan keagungan kanjeng nabi al-amin anu terpercaya alaihi eta ka kanjeng nabi afdhalus sholati ari pang abdolna rahmatu azka salami sarang pang bersih-bersihna ieu salam pikuli waktin dina setiap waktu wahinin sarang mangsa. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadaya ngahanca teras ieu kitab Qurratul Uyun ieu name muqaddimah insyaallah aya dina kitab
dilebetna seueur kewajiban-kewajiban terutami kumaha sih seksologi nurutkeun Islam nu sae nu dianjurkeun ku Kanjeng Rasul teh kumaha, insyaallah aya dina ieu kitab, termasuk dina waktu berhubungan intim seorang suami seorang istri nu raoseun kumaha nu teu raoseun kumaha, teras deui anu disunahkeun ku Rasul kumaha, nu matak janten panyakit kumaha, itu aya dina ieu kitab. Mudah-mudahan ngaosna urang sadaya teu kakantun. Sakitu panginten tisim kuring, mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kanggo sim kuring nu ngadugikeunna umumna kanggo hadirin anu ngupingkeunna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.